Da si ieu mah ai ka batur nentang ai manehna awut-awutan. Bener, pondok rarawat teh kitu. Heuh panglempengkeun. Panglempengkeun. Kapan amal ma'ruf nahi mungkar teh di dieu. Sok atuh pangbenerkeun. Gajah teh ninggal. Gajah paeh ninggalkeun gadingna, maung paeh ninggalkeun belangna, manusa paeh ninggalkeun amal anu hade tah geuning. Kumaha bi teh? Kitu. Gajah. Cing, cek si laing. Gajah. Ama anu goreng gajah kana gajah gadingan gajah maung belangna digadingkeun gadingna amal hade kana gajah gadingna maung geus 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 era era sia era era ku si Api Oman era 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 tah kitu we sinekna mah urang teh kudu ninggalkeun amal anu hade tah ulah hirup cek urang kaler teh mah nepi ka jadi anggota NATO. Nah, jauh-jauh teu nyambung. Teu nyambung NATO mah da North Atlantic Treaty Organization. Organisasi Pertahanan Atlantik Utara tah NATO dewek mah beda. Naon? No action talk only. Hartina teh loba saur tanpa bukur, loba carita tanpa nyata. Da anu penting mah kanyataan. Eta sedikit bicara banyak kerja. Sedikit bicara banyak kerja. Banyak tuh. Nyata. Pok pek prak. Pok nu ngomong pek pikiran, prak pigawe. Kakara boga ngaran tina naon, tina karya. Tah, jadi gawe bener Pak. What is the meaning of name? Apa arti sebuah nama tanpa karya? Tuh. Nya, nya diperingati unggal tahun geura unggal poe henteu. Malah memperingati teh hura-hura teh taleler. Tah, nya. Numawi kolot baheula nyieun simul geuningan dina ulang tahun kemerdekaan teh maka jeung aya main rebutan. Hah? Puguh ayeuna ge memeh main rebutan teh geus sing rerebut wae, perebut kadudukan, perebut pangkat, perebut jabatan. Oh, silih siku, silih jejek geuning bari sabangsa teh teh. Aya tarik tambang nih. Padahal ku sinir kitu ge teh teh. Jeung aya aneh ayeuna mah tibalik ujang. Tibalikna kumaha? Baheula mah karuhun urang bajoang paeh poso nepi ka katangkep ku penjajah bus kana obag dibui, dibui dijariji beusi. Jelegur teh merdeka ai kaluar ti pangbuian teh pada ngangkat jadi pejabat. Tina dibui teh didasi. Tina dibui teh didasi baheula mah tah ayeuna mah lain. Didasi heula tuluy dibui. Ayeuna mah dasi ngamar tuluy di jariji beusi. Ayeuna mah pejabat heula tuluy diobang ka ituna teh. Ah geus gararoblog ge meureun Pak. Nya. Nah bet atuh geuning. Heuh aneh we aneh ayeuna mah pan ai hutan teh pan aya menteri na menteri kehutanan, agama aya menteri agama. Da baheula mah Pak leuweung teu dijaga. Da awet atuh ai sapak saprak dijaga bet jadi beak. Aneh jadi loba pagar makan tanaman. Mun dicarangotan baheula mah nya. Eta didenge-denge teh deui di Departemen Agama aya oknum anu ngakan duit dana umat abadi pan goblok. Kacida teuing. Bari eta teh agama religius anu aya patula patalina jeung moral. Tapi ai pupuhna teu bermoral. Ai pupuhuna teu bermoral. Mun panggih ayeuna hareupeun abdi dari dagor suka ngirungna ku abdi. Eta mah kagila-gila keding. Aneh abdi mah da. Lain aneh su. Ieu teh hiji beja nanakeun ajab-ajab anu keuna ka ieu nagara teh, kajadian anu keuna ka ieu nagara teh eta teh mangrupa ajab. Kitu. Tingali dina katerangan mun maneh nyukurkeun kana eta nikmat kami maka eta nikmat tambah deui, ngan sabalikna lamun maneh teu nyukurkeun maneh bakal anjog jeung hiji ajab anu leuwih banget kuju. Aya ajab leuwih gede. Nya nya tsunami mah kahuruan mah biji letak mah banjir mah banjir mah angin mah angin mah bener kemana nu alah nya nya Pak dek nyalahkeun saha dek nyalahkeun saha nyabongan urang we jelema-jelemana teu ngagararugu ai bongan mah bongan bangkong montong sok tutudinganan ai nu gableg dosa jelema ai nu dituding bangkong kumaha lamun bangkong demo ke bangkong teder ngayakeun sidang pleno di antarana belentuk bangkong korodok bangkong hejo bancet ngarariung teu ngeunah ku jelema ai nu ngaruksak jelema ai nu dingkeun ka bangkong. Di antarana bangkong oman. Bongan bangkong jang, bongan bangkong kumaha, bongan bangkong kacai teu dimandikeun, bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun. Bangkong dikongkorong kujang kacai ngajingjing cameti, bongan hirup loba ngabokong jeung ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati. Uluh nya. Oh nyata ai bangkong dikongkorong ai si nunuk henteu. Tuh. Nepi we karaeng disebutna we rorongkeng. Rorongkeng. Rorongkeng ngan rorongkong gitu. Rorongkeng tina harengheng ku dedengean. Naon sababna? Sabab ieu teh bangkongna masih keneh ngajedog di jero liang. Bisa cekolot baheula bakal tentrem ieu nagara lamun bangkong geus ngaheumheum liang. Anu saralah teh eta bongana ti lawang ninggal ka jalan. Ngaran-ngaran ti lawang ninggal ka jalan mah da sanes deui sanes deui. Saha pijalmeunana grepek nu embung ka gereng anu hayang ka geleng roda. Padahal urang di dieu teh kageleng teh ku roda alam. Ngan bongana atuh da ti lawang ninggal ka jalan, coba lamun ti jalan ninggal ka lawang mah. Tah hartina teh bangkong ngaheumheum liangna. Ke solusina kumaha tuh ka aya nagara teh ieu? Hah? Solusi naon jig-jig teu nyambung atuh. Pan solusi mah anu sok newakan mobil geuningan STNK di eta mah polisi atuh. Dengekeun sia bisa didagor ke koe. Solusi jeung polisi teh jauh. Solusi teh jalan keluar kumaha ieu? Cing, da kudu sarerea atuh. Moal bisa sewang-sewang. Heuh eta atuh da manunggal kesatuan jeung persatuan ngan ukur jadi slogan we. Kanyataanna mah da papisah geus sok. Da sewang-sewang. Oh sapu ayeuna leupas tina sabeungkeutan da kahancuran ka ituna ge. Nya. Jadi jalan kaluarna teh urang sararea cekolot baheula bisa bakal ngawujud dina sagala rupa widang asal asal dina atawa nu ngeusian ieu nagara teh nyaeta ku budak angon. Bisa nagara bakal pinanggih jeung waluya tapi nu ngeusianana teh kudu ku budak angon. Heueuh ujang. Kumaha ieu teh ngalilieur batur ai bokap. Ngalilieur kumaha jang? Jelema teh nu paralinter itu teh anu bergelar cing rasional bicara teh. Itu teh jelema teh nu paralinter anu dijadikeun pamimpin, anu dijadikeun pejabat teh nu pinter geus hampir teu becus komo budak angon. Kudu napak ngomong kah? Kos lain aki-aki we. Lain hahaha. Budak angon ucu tah di dieu urang cing apa kana ilmu palasipah. Palasipah teh naon? Heuh, filosofi, falsafah. Ya. Bid'ah. Falsafah, falsafah nanahaon. Da sia mah kitu. Cegekan hirup teh sia. Bari teu ngarti. Bari sia ge teu ngarti deui. Ya, bener teh. Aya bener cek Allah disebutna mutlak absolut dogmatis. Aya bener cek ilmiah, aya bener cek falsafah, aya bener cek umum. Dengekeun sia. Aya bener cek umum, cek umum kadang-kadang patongong-tongong jeung cek ilmiah. Contohna sok umumna di urang nyarita panon poe bijil ti mana? Ti wetan. Yakin? Leres. Cek saha? Ya umum ge nyararita atuh. Bijilna ti wetan. Tah, cek ilmiah mah henteu. Nah, kumaha kitu? Da panon poe mah cicing. Da bumi nu muih. Kapan rarasaan mah urang teh pan sidik ti wetan. Ai rarasaan lain rasa. Gitu jauh tina rasa rarasaan. Ieu euy. Nah, atuh geuning. Heuh, da bumi nu muih panon poe mah cicing. Nya. Nya, nya. Tah aya deui ceuk falsafah. Kumaha cenah? Sabenerna panon poe teh geus biji ti kulon ayeuna teh. Tuh. Wah, komo jauh, tah jauh. Ceuk kolot ulah nuduh ka nu jauh. Ulah nyawang ka nu anggang, nu caket geura raketan, nu deukeut geura deuheusan, moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak. Aya naon jeung aya saha dina wujud urang geura prak, geura panggihan, cirina satangtung diri. Geuning. Kitu. Eta mun jauh-jauhna teh ayeuna panon poe biji ti wetan. Kumaha maksudna? Heuh, dibacana ku falsafah. Tah ilmu teh. Nah ai falsafah ilmu saha? Yo dibid'ahkeun teh babatok sia. Pangeran kagolongan sia teh. Bener. Cing ka Allah pangeran meugrasok. Pangeran kana gulungan. Jadi panon poe teh biji ti kulon ayeuna teh ha maha tah ceuk falsafah teh kumaha kieu jang. Panon poe biji ti kulon teh cing sok buktikeun jelaskeun abeh ngalalarti. Da ieu teh sesa-sesa penjajah teh urang teh jadi barutek barelet. Jadi bangsa nu sensitif teu kaopan teu payaan geuning. Baheulana da ku penjajah teu meunang sakola. Jadi bararodo bodona teh dikatotoloyo. Rajeun pinter kabalinger deui. Tah, panon poe biji ti kulon teh ari panon poe teh kahirupan. Kahirupan. Hah? Tak kahirupan bangsa urang teh ayeuna geus ngandalkeun urang barat. Ai barat mana? Kulon tuh. Matak panon poe biji ti kulon. Jadi barat-baratan ngaranna teh. Bangsa urang teh geus kabarat-baratan, hahargaan kumaha ceuk dolar, adat-adatan kumaha ceuk urang barat. Bener bener bener. Pakaian kahakanan, budayana segalana teh. Kanginum-nginum, nginum mah ge nurutan urang barat. Da aya kesenian jeung budaya urang barat anu aya gelar di urang teu afdol mun teu bari mabok. Tuluy diserang ku papakean, barudak gadis we ayeuna geuning dibonceng ku motor da tungirna teh kadeuleu atuh. Kata turun tina angkot geuning tina angkot. Bari leumpang teh geuning buja teh kadeuleu leuheung lamun teu singkayoan. Untungna teh tuh korban mode tadeuleu geus ka barat-baratannya. Ih heueuh amuing. Meni malalesit bujang. Teu sangka da wala bapak aing profesor leu. Bicarana akademis euy. Kurang teu kapikir nya kan. Wah mah nepi ka dinya. Kadaharan teh nya wah. Nya, leres leres leres. Cantina kahakanan bangsa urang ayeuna geus gengsi ngakan kulub ganyol. Dan nu dihakana hamburger, hambur duit ger pasea. Fried chicken, Dunkin Donut, hotdog, bisa. Dong dong don king don. Malahan ditawaran karedok eta ku dewek barudak ayeuna apa itu korodok kitu. Ini mau peuyeum ini peuyeum apa itu peuyeum. Bener bedok. Nya. Naudzubillah summa naudzubillah. Bangsa urang ya Pak. Nepi ka diluli-lulinya asli. Geus eueuh aslina kan. Ayeuna geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung ekstasi magadon sabu-sabu. Ganja. Sedangkan eta anu keunana teh deui nonoman heueuh pemuda, sedangkan pemuda teh sok diayakeun sumpah satahun sakali sumpah pemuda, mana buktina? Mana tulang tonggong negara teh? Anu disebut harapan bangsa teh anu disebut harapan bangsa teh mana? Deudeuh bangsa urang ya Pak. Deudeuh teuing cu. Da eta budayana atuh da. Sedengkeun naon martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Lamun budayana geus awut-awutan ruksak bangsana. Heulaanan budaya nu pangkolotna di tiap-tiap daerah teh bahasa basa. Ta urang teh geus kaleungitan basa urang heuh budayana naon. Baheula mah da zaman dewek di SR basa Sunda teh diajarkeun unak usuk basa, panyungsi basa, wawangsalan. Ayeuna mah tong boro muridna guruna oge kadang-kadang awut-awutan basa Sunda teh. Geus gengsi deui ngomong basa Sunda teh. Deudeuh. Nya leres Bapak. Kacekok ayeuna teh urang teh ku modernisasi, ku teknologi. Ah, ayeuna we di imah heuh di imah kitu di imah. Da lain salah barudak sebenarna mah. Da ninggal dina keterangan mah kullu mauludin yuladu ala fitrah. Yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih eta mah kumaha indung bapana dek dinasranikeun dek diyahudikeun. Heeh, da ayeuna mah kumaha atuh da barudak teh di imah dicekok ku PS. Da baheula mah di buruan teh oh main keleci, bubuyan, galah, gatrik, sonah, sasalimpetan, oray-orayan. Ayeuna mah da PS we. Tong boro make jeung deungeun-deungeun anak dalang we disadiakeun wayang kalah dijejek. Ai wayang teh geuning kalah disumputkeun kalah dijual. Gamelan di kilo. Gamelan di kilo. Heeh. Oh, seri. Seri teh si pelebur. Ha. Tawangsul deui kanu tadi ulah ngabuntut bangkong. Naon? Yen bisa ieu waluya nagara tapi nu nyicinganana budak angon. Heeh. Mah ieu ai budak teh lain budak ololeho, tapi ai budak di dieu nyaeta anu salilana ngabdi. Nu salilana ngabdi, heuh? Lamun jelema pinuh ku pengabdian, lahir kaulaning Gusti, batin kaulaning Maha Agung, tah nu kitu deuleu. Naon sababna? Sabab janji pangeran dina katerangan memeh wa iya wa iyyaka nasta'in naon heula? Iyyaka na'budu. Pengabdian heula. Jadi budak di dieu teh anu ngabdi, nu ngabdi sabab nu ngabdi mah moal jauh tina pitulung. Bener jadi lempeng jeung keterangannya. Tah. Iya kana budu teh heueuh. Ai angon tah. Ieu teh sabenerna jelema teh geus teu bisa ngangon hawa nafsuna. Ai ngomong dek sunah Rasul, padahal Rasul pangeran teh kantos jadi budak angon heula. Nya, nya Pak. Tah. Artinya cing atuh cing kaangon eta hawa nafsu. Sabab naon? Moal aya nu leuwih berat tibatan perang silih tembak nyaeta merangan hawa nafsu anu kawengku ku dadana sewang-sewang. Kitu. Nuhun Bapak. Paingan eta. Nya ceuk aing ge bapak aing mah batok bulu eusi madu. Mutiara tertimbun teh ieu ieu. Nya leres Pak. Bapak bapak teh keur abdi mah harta karun. Nya. Disebut harta karun. Harta karun tertimbun. Kitu ya. Bener. Numawi dewek bisi dewek isuk pageto paeh. Ya ulah waka Pak. Ulah waka Pak. Can tamat abdi teh ilmu teh. Ih, ngaran-ngaran umur ucu. Ulah waka Pak. Heueuh ngabdi ieu. Can kawin ongkoh abdi teh. Bisi ai geus kitu mah ngaharewosan kana selisih lain. Anu bakal jadi doraka pisan mah nyaeta di mana si lain geus ngadenge hukum, geus ngadenge katerangan tuluy teu dipigawe. Ai dewek mah ngan ukur nepikeun digugu nuhun henteu urusan sewang-sewang. Mun teh mah dewek teu digugu ku si lain moal amek da urusan si lain. Aya jelema nu teu digugu ning ambek. Belikan teh. Heeh. Nepikeun mah nepikeun digugu nuhun teu paduli teuing. Nya nya pa bebas, bebas. Alhamdulillah Pak nuhun Pak. Bray bray weh hulu teh ieu abdi. Nuhun Pak. Nya. Tak kitu cu. Dek mi HP dewek teh sisir jeung minyak. Kana pribadi kade kaan sloman leungeun. Mi HP? Mi HP pikir jeung niat kade kaangsonan deungeun. Bisi kalalanyoan nyawa. Ceuk urang wetan mah ojo leno sampean. Ojo neko-neko. Ojo neko-neko sampean. Ceuk urang Madura. Ulah terlena hirup teh. Leres. Kitu nya. Nuhun Pak. Ngagebrai abdi. Tak kitu kade nya. Kade. Entong make jeung mikiran batur usaha maju, batur bangkrut, anu penting mah ilaing we heula nu rulung. Kagering-gering mikiran batur bukan pribadi keluarga. Naon resep jang? Biasa nu kacangrum. Tah kitu jam. Muhun Pak. Tah ayeuna mah balik we kana obrolan anu pokok. Naon atuh Bapak teh? Kieu. Ing kumaha atuh ieu teh Pak? Jadi dewek pangna nyalukan ilaing teh. Aya maksud tertentu jiga ieu. Nyaeta dewek teh ngabogaan maksud. Tapi ieu maksud teh oh mat lamun teu satuju ulah nepi ka nimbulkeun papaseaan. Lamun satuju tuturkeun. Kandungan hati, kandungan hati. Anu jadi kandungan yeah. Hati. Ngan meureun dewek teh rek menta kamandang ti si lain. Gitu. Cing sok atuh Pak. Atulah. Mempeng rada cerah sok kayaknya. Gawe santai. Santai, santai. Sok atuh tanya nu deuk hayang naon atuh. Kieu jang. Sakali deui mun teu satuju ka dewek ulah nimbulkeun hal-hal nu teu diharepkeun. Nya naon atuh teh? Pangna ilung inung si lain diinitkeun ka sekar mume jeung si gareng. Dewek teh sabenerna mah hayang boga pamajikan deui. Kita nunduk rana atuh urang mah nya. Kadenge naon eta ku si lain kadenge bubuyu sia. Bieu ngomong. Nah, kumaha be teh Pak? Sakali deui cenah. Dewek teh dek boga pamajikan deui ta ieu teh kulantaran diridoan ku inung si lain. Kumaha heuh. Ku kupingan bapak palai garwaan deui ha? Anu disetujuan ku si emak. Cinekna mah bade ngamadu bade ngawayuh bapak teh ha? Bade mogor cenah teh. Dek mogor, cing kanya komentaran kanya sageus gede urang teh tah kitu. Ari eta awewe na teh urang pertapan banyukan sana kakasihna teh Dewi Nilaningrum. Geus aya nu dicita-cita. Tah di eta pertapan teh aya mawar bodas. Waduh. Ku dewek dek dijugjug. Kolot eta make jeung mawar bodas teh alah. Dek mapai jalan satapak. Ngajugjug ka hiji lemur teu karasa capena. Sabab aya nu diteang. Hujan angin dodar gelap. Taya pisan keur ngiuhan. Sanajan awak rancucut teu paduli kajeun teuing. Nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju. Dek ngalongok anu ngora. Sugan anu kolot henteu nyusul. Sugan anu kolot teu dibejaan ku batur. Oh kitu. Tah kitu deh. Menta dianteur ka ilaing dewek dek bojoan deui. Komentar si lain kumaha? Idem. Sok ke aka. Idem ngiringan we ka aka. Idem. Ayeuna mah zaman demokrasi heuh. Terbuka. Masina baheula demokrasi teh disimpingan, disunatan. Tapi punten ye, sok bongan disuhunkeun tadi disuhunkeun ka Mandang. Kumaha cek si lain? Henteu abdi mah teu satuju. Naon upami bapa ayeuna garwaan deui bade ngawayuh, heuh abdi teu satuju. Sabab tangtos aya sabab. Moal pati-pati atuh. Logikana oge atuh da. Ayeuna kaayaan bapa teh teu sarua jeung Pak Haji Apo. Nya, nya bener. Artinya bapak itu tidak nalipak maneh. Jadi nurus tunjung. Disebutna nurus tunjung. Teu ngukur ka kujur, teu nilik kaayaan. Ku barudak ngora. Ku barudak ngora nepi ka embung eleh peta. Aduh, hayang ka nu ngora deui. Bapak bade garuaan deui, emak oge can disenangkeun ku bapak teh. Cacak hiji teh teh. Bari emak teh putri raja ti nagara Sekar Mume nepi ka waduh luar biasa, itulah istri sajati teh emak. Hese neangan bandingan. Hese geulis banding we jeung Dewi Subadra mah garwa dunungan. Nya masih keneh geulis emak lah. Yuswa jauh jeung bapak. Jeung Dewi Nunuk satak saeutik. Ayeuna dicacana ku bapak ka dieu eta emak luar biasa da puguh meureun. Uninga mama da pinuh ku didikan rohani jeung jasmani ngaran-ngaran kanu jadi salaki hartina pangeran dunya. Terpelajar, nya berpendidikan da eta. Berpendidikan. Goreng-goreng anak raja. Anak yang ke orang pertapan deui nya. Ku emak bade dipa, oh, ku bapak bade dipangwayuhkeun, bapak bade nikah deui ayeuna ka saha tadi teh? Dewi Nilaningrum, Dewi Nilaningrum ti Pertapan Banyukansana tah. Rarasaan bapak teh kasep henteu. Cingeunteung atuh. Geus dipikirkeun akibatna gitu teh. Nah teu diemutkeun mamalana. Mamalana atawa tuduhan batur we malah tetangga. Can ayeuna tuduhan batur tetangga coba itu Semar nepi ka kitu kalakuan eueuh turutaneun batur. Bener lurus setuju. Eueuh tuturkeuneun anak. Nyeceuheuk. Sedengkeun katinggal ku abdi bapak teh pan teu kasep ditinggal ti kajauhan bapak teh jiga pinguin. Kakablek eueuh. Mun Haji Apo pantes. Sagala aya sedengkeun. Rarai percis emer bahe. Nyuruh widil gitu geuning. Tong sok kitu bokap. Eling beh. Dar sore henteu isuk hayang nyanung nyawa aduh kacida. Moal aya nu ngelingan deungeun-deungeun mah. Naon sababna? Sabab abdi mah ninggal gerak-gerik emak sumujudna ka bapak anu luar biasa. Naon kakirangan emak geura sok? Emak teh sakaligus di mana bapak teu damang emak jadi suster. Di mana bapak nyarari awak emak sekaligus jadi tukang pijet. Di mana emak oh bapak palai tuang leueut emak sekaligus jadi koki, jadi pelayan. Di mana bapak ayeuna kotor angeanana emak sekaligus jadi babu pe hadap asor. Kari-kari ku bapak ayeuna rek dipangwayuhkeun, cing gableg pucus Mar. Ulu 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 ulu. Can pernah kadang kasar nyarios oge. Tong kitu teuing. Lah. Geus gede aing teh. Nu gareuleuh geura waduh. Moal teu puas. Da awewe mah kitu keneh atuh da eta mah ukuran nafsu. Bapak tadi sasauran ngeunaan bag-bagan hukum agama boh nagara nepi ka eces jentre pertela ngemang boleh napak kana sagarupa. Maka jeung bisa ngangon hawa nafsu nu teh kari-kari ayeuna bapak kalakuan deui kitu ilmu ajug, ilmu lilin. Asal jauh jeung ilmu lilin ai ka batur nyaangan manehna leeh. Jauh jeung nu dicaritakeun. Tadi cenah kudu anu. Toja iya ieu teh sareng anu disaurkeun ku bokap tadi. Jeung ka anak teh. Sareng nitah nyandung. Nah dikira cepot tek milu ngarojong kana kapala bapak nu samodai kitu rek nyeri emas sanajan emak inung sampuran abdi. Yeuh da karasa ku abdi kanyaahna di mana si cepot kalingging panas tiris abdi eling-eling teh anu geus naplok anu haneut dikompres ta ku emak. Bari diceungceurikan diusapan teu ragab deui ujang anaki tong gering ucu emak tah. Teu aya dunya kinasihan hayang naon ujang teh. Teu pira abdi teh baheula teh hayang Vespa japlang. Ku bapak geuning kalah dicarek. Cobi galih Pak. Ulah sok kitu kalakuan teh. Nah teh teh. Ye dewek mah sunah Rasul jang. Ya elah, elah, elah eta ngomong. Kawinkeun wae kitu ka domba Pak Haji Apo nu bikang. Cuman aing mah. Jeung hayang nyanung teh. Heuh, terus terus sok sok. Yeuh, indung si laing teh moal kapalang ku dewek teh rek digebruskeun ka sawarga Firdaus dulu. Sawarga Firdaus teh pitempateun awewe nu nitah nyanung ka salakina. Wah. Itu si belegug. Garwa Rasul abdi ceuk kiai ye dongeng ye. Naon? Garwa Rasul oge dipangwayuhkeun ka pungkur nya ngaridoan. Tapi ku panas-panasna hate eta di mana saroge bade kilir dugi nyarande cenah kana tangkal cau nepi ka garing tangkal cauna ku panas-panasna hate. Nah ai di Arab aya tangkal cau beja aing oge. Da nyarande na keur di Lembang harita teh. Soal tangkal cau mah teuing teh. Tong sok kitu be. Eling atuh buya. Tah kitu ngomentaran sia teh. Lain ngebetem we. Carek. Aki-aki 7 mulut je ye. Bisi kalalanjoan kitu. Nafsu teh mun ngaberung gitu. Di Bandungan teh melengkung bekas nyalahan. Heuh, syukur jang. Ditarima ku dewek kanyaah si laing ka indung aing. Tapi ke bapak rek ngawayu. Heuh, ka itu nyikah. Paingan eta unga isuk-isuk ngajus leunca we terus. Leunca jeung takokak digedekeun. Leunca takokak. Dina sakuna teh kuda laut. Akar jambe. Akar jambe. Jambe ngorok. Nu kitu we nu digulung teh ieu aki-aki. Awak sakitu bebeng teh leuheung lamun bisa karecek marmet. Goblok sia. Heeh. Bobogaan tiul we cenah. Tah. Nuhun nanakeun hak si laing teh geus dewasa. Kanyaah ilaing ka indung ilaing syukur. Tapi da ieu mah kumaha jang hate ngaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese. Wah, cilaka geus kitu mah euy. Mapatahan ka nu beger mah moal abus. Wah. Wajarkeun teu ridoeun cenah mah dipangnyandungkeun geuning eta pipi ngagaralang beureun dicakar mana kitu ge. Heeh. Bina-bina teuing mun teu pucus. Mereka dawang aki-aki teh. Tong di Umar teuing nafsu teh mar. Heuh, syukur syukur. Make ugeran gitu kan. Dewek ayeuna dek indit bisi rek nganteur nuhun henteu keun bae. Dewek we sorangan. Lalu nya wa. Ah, antep ah. Ma tah bakal ka urang nyorot. Abong kena cenah ka aing teh indung sampeuran ta eta kah omongan eta nu dihinarkeun teh. Sarwana jeung bapana teh cenah. Heeh. Sakompet daun. Jadi keukeuh bapak teh bade ngawayu. Heuh, mangga wilujeng. Mudah-mudahan we ah rumah tanggana cing hancur. Edan sia. Gunakeun kana jurus teh. Heeh. Brung. Olahraga paling siling lah. Brung atuh guyur sia teh. Lain cecengiran wae siling teh. Hey! Sateu acana kana pamaksadan mang teh ieu teh bade nguningakeun heula pun Mang Madorna. Leres leres. Parantos uninga yen Mang Dorna Dorna. Parantos. Terus jadi Tak kasohor mang mah. Pan pedacan jadi haji gitu. Tak ieu nguningakeun pun anak ieu teh. Oh eta teh putra. Pun anak. Si Mencenges lalaki ngan hiji-hijina. Aswatama ngaranna wedalna Senen, hobina mancing. Mancing. Sakapeung sok ngadu japati. Ngadu japati. Iya. Sakali-kali nyaeta sok adan di masjid. Can nepi can jadi haji kali kita. Leres leres. Ngan hapunten ari adan bisa ngan dakwah teu bisaeun. Tah ieu pun anak. Leres leres leres. Tuh itu tuh Citra Yuda. Gerak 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 gerak. Nuhun nuhun nuhun. Mana awewe teh? Awewe na mana? Acan nu pindah. Tah. Ari Mang dongkap ka dieu saperkawis atuh anjang sono. Kaduana perkawis ngenalkeun, katiluna perkawis mang teh aya pamaksadan. Katarik birahi kapentang asmaragama nyaeta di ieu tempat teh aya mawar bodas. Aya kembang malati manawi eta teu acan aya bangbara nu nyanak. Manawi can aya bangbara nu nyeuseup eta malati teh bade dipileuheungkeun ku pun anak. Bade dipetik. Manawi gitu. Geuning teu aya sanes anak ditalungtik eta putri teh, eta malati teh tuang putri. Leres leres leres. Leres kagungan putra teh istri. Awewe pun anak teh. Tah maksad teh bade nyangakeun sabda panglamar nguningakeun ti sobat-sobatna ieu pun anak oge ti murid-murid mang ti Awangga, ti Mandura, ti Astina, ti Amarta sadayana ngiring nyumang poh tanaga emutan sareng sajabina. Tah kitu kinten-kintena kumaha mang nyangakeun sabda panglamar teh ditampi kinten-kintena. Internet ulina Aswatama parantos ka jaringan dunia www www.jajarsokalima.com. Upami salira engke parantos aya di dieu tiasa hubungan teh dina internet. Ai internet teh di mana kawitna? Eta teh ti Tanjung Sari kapungkur mah disebutna teh Cilembuk. Eta mah Arnet atuh. Ai ai nya Arnet nya. Tos digentos. Pasti jodohna pun anak ieu. Pasti ieu mah. Enggal ya ama. Kaula mah bagja wae. Nanging da nya kitu pan. Kumaha? Ari jadina pertikahan teh teu disanarkeun kana ridona kolot kana doana baraya wungkul tapi tetep kedah ngalangkungan cinta antawis jenis sareng jenisna. Teu teu hade teu hade ngadu-ngadu laras laras. Da pun anak mah teu kedah ditaros deui. Aya kararasnya di jalan digabrug. Nya nya. Asmarangseng. Itu cacak ieu teh budak teh can tepang sareng tuang putra teh. Pun anak teh karek beja, Rek beja teh. Ulu ulu ulu. Cing atuh ayeuna mah kumaha? Ya urang tanya we pun anak. Nah beres bari jeung hoyong terang kumaha minantu teh mana? Cing jogrongkeun cenah hoyong. Mudah-mudahan we. Cing kan mana tuang putra? Nyai, yap ka dieu anak ki. Ngahaturkeun semah baktos ama. Ulu. Lain lila ningrum nyi embeb tuh. Cilaka aing ieu. Ceuk aing oge narima beja teh kitu koplok teh sia. Tong boros sia si kacai ge moal daekeun anu teh mana sia teh. Nah, kabeda-beda teh ngasuh teh aduh batalkeun sia batalkeun batalkeun era. Era aing era. Darso ge madaekeun mah. Oh, ya Allah. Suata. Aduh, ampun teuing. Lah mata teh. Si beungeut heula cek aing oge isuk-isuk teh belegug. Nepi ka kitu bebeng mah. Tong boro maneh budak ngora aing oge teh sudi. Nah, sia teh kabeda-beda teuing teh mah. Ieu ieu teh geulis amat teh kasumpingan. Henteu mang mah dongkap ka desa teh bade milarian tanah maneh we aya di desa. Milarian tanah sareng domba. Bade milarian tanah keur kanang domba mang ge. Itu maksudnya. Gaduh petet ti Haji Nugraha ieu anak si cantik bade milarian tanah sakantenan bade melak jukutna menta wae ka Haji Apo era mang teh jukut. Tah kitu sanes bade ngalamar ah ieu mah ameng we ka dieu kitu tadi mah heureuy. Heureuy. Aduh, ampun teuing. Tadi mah babalagonya. Mata teh teh atuh sarkapep. Nah, kabeda-beda teuing aing. Jadi wayahna nyai can teu sepuh. Nyai teh aya nu rek mileuleheungkeun kumaha? Mangga mangga. Ridho mangga bujeng hingga di anjing pagetokeun ayeuna keneh oge mangga. Anu mana pisalakieun teh? Tah, sanes nyai sanes sanes hampura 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 hampura. Deudeuh teh muah. Ai. Asup tawang kumaha teh teh? Cek aing oge sia teh goblok. Hei. Kabina-bina teh sia dewok. Aduh. Jadi geningan aing geus jonghok mah jeung nyai. Teu panasaran. Imalan jadi kumaha tuh? Heuh meureun batal nyai. Nasib nepi ka kieu. Keun bae teu make ipekah oge atuh. Teu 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 teu. Ieu kasepuhan ieu. Naon? Urang ka kebon jagong. Ah, nah teteh. Eueuh turunan ti ditu na keur Citra Yuna. Kudu jalma. Montong reuwas goblok. Marukana meureun aing dek sieun sanajan maneh bisa ngukir langit. Ngapa bela? Aing moal ngejar satu jang beas oge deuleu. Eueuh aing moal turunan. Montong reuwas ya goblok. Eueuh turunan aing teh pasal jeung itu. Tuh. Tah, sia. Lompat tah si goblok. Marukana meureun ah si ma aing teh si marhaya. Sieun euy, sieun euy. Hayang ya hoe aing mah deuleu. Nepi ka teu euy euy leutik ngomora nepi ka kolot eta euy kalakuan era-era. Naon teh radio naon? Aya aya nu ngomong di bulan itu. Sakitu bageurna. Nyieun kaonaran di saban tempat. Di zaman Atmaja Cikebar gitu. Cing nasihat teh bakal modar euy tampola jiga batur mah salat sameang rajeun ka masjid sia mah nyokot sajadah. Di zaman nama Atmaja Cikebar gitu. Naon teh teu parasea gitu. Nu hajat meureun. Sajadi. Wake jeung nyieun kaonaran di padepokan deuleu. Urang padepokan teh tukang using, tukang silat kabeh deuleu. Ulah nganggap enteng euy. Nya nu pasea jiga mah. Pisah hanya pisah karunya. Di bola mana teh? Hayang aing mah ribut jeung nu gede sungut teh sing harepan deuleu aing tah. Goblok panitan neluh ka aing. Ngirimkeun ganggaong werjit guna-guna ngabledak kana hulu aing. Moal. Ngan lieur saeutik. Goblok euy ningal kana hulu euy. Ningal kana hulu euy. Nganggap nu lain-lain ka padepokan taluh galonggeng merejit diomongkeun aing da lain. Eta nepi ka kitu neluh ka aing. Goblok kabeh euy. Anu neunggeul kana hulu aing teh sia. Aing goblok sia. Marukana aing dek sieuneun meureun. Sok sia aya aya. Goblok hulu aing ninton. Kumaha lamun beno aing reuneuh? Goblok. Ke naon naon maksudna sia teh? Ai si lain. Maka jeung neunggeul kana hulu aing. Ai si lain datang ka padepokan arek naon? Por. Wajar we lalaki mah ngalamar ka awewe. Wajar. Heuh. Bener, wajar bener. Sarupa gitu rupa eta. Tapi eta ditarima henteu bogoheun awewena henteu ka Aswatama anak Dorna teh. Teuing. Heueuh, aing ngalamar ka nu geulis ngan ti ditu mere langseng. Mere demok. Pan teu ngeunah aing kasinggung. Mun keur mah nempek pantes keur sia mah. Aduh. Awe bebeng kitu mah. Sarua busuk lapar. Ulah ngahina hade goreng ti Allah. Nu bebeng nu ceking nu geulis anu pegek deh tarimakeun ku si laing da. Setan. Selera aing mah nu kitu dulu. Sararea ge kitu ai selera mah hayang ka nu geulis, hayang ka nu beunghar, ka anak enak, tapi diparengkeun ku Allah jodona ka nu eueuh cangkengan. Tampi. Dengekeun ku sia. Beungeut tepi ka sarupa jeung aing. Tamlek dia aduh. Jiga rai raka we tadi. Ya, si laing pipilueun kana urusan dewek. Lamun didinya hayang pasea jeung anu ngaran Citrayuda. Saeutik gedena sia teh kudu loba pangabisa. Di antarana bisa karate, judo, tinju, yusu, silat, silat, kakara gelut jeung aing. Lain seuri. Ah! Nganggap enteng ka urang dieu, nganggap eueuh pangabisa. Dah. Awak bajigrag kitu mah eueuh, eueuh tipe silat eueuh. Mau nyatu teuing. Hayang dibuktikan. Lamun sia bisa silat buktoskeun, buktoskeun. Sabab dina silat mah deuleu tina gerak-gerik oge geus kaciri, tina rinat, tina rengkak paripola kuda-kuda. Buktoskeun, buktoskeun. Deuleukeun ku sia. Sok leuleuh aing. Ari aing. Ari nya mah sia tukang silat sok buktikeun. Kajuta kacabak euy. Aduh. Lamun dina reng-reng mah ieu mah eueuh reng-rengan mah. Mun dina domba mah. Domba nu kalah nyatu teh geuning. Ngenta padung. Padung dugiur. Urang temongkeun panabisa kuring ka sia. dipercaya. Oh itu geuning tuh. Oh kena ge engklak we. Aduh nu gelo deuleu. Aduh. Geus Sungkawa. Sungkawa, geus Sungkawa bisi aya si Abang. Tanya, ya saha nu nyuruh? Saha nu nyuruh? Saha Cing kira-kira na. Rek ngalanglang nu jadi anak. Kasurupan meureun. Anaknya saha? Menang beja. Anak kami rek kasinen. Lanceukna si Agil. Ai didengekeun ku kami sorak nama alus. Naha eta sakulah leak ka tukang. Caritana cager we. Urang tuluykeun deui jeung aing panita goblok. Tapi sini hayang nyaho aing mah deuleu. Utang pati bayar pati, utang urang bayar wirang. Marukana meureun aing rek ngejudge moal keur aing meureun. Aya sia moal aman dunya tetep leh wae. Aya karus. Tobat. Geura bebeja ka Pak Asep deuleu. Allah mau dipangmeunangkeun. Bu cilaka. Sugan aing eueuh jin kafir di dieu. Urang garap sasarna umure geuningan bari titena. Lepat nama lepat enggal dang dosa. Bade milarian jukut. Bade ngarit salira teh. Jiga unang we nya. Oh, benar. Mun lepat Lieur geuning kikituan teh. Tarbian kawanan ting luyu sabilulungan. Saha nu rek ngahargaan Iwati bangsa sorangan, iwati bangsa sorangan. Sing hade ulah sorangan. Kecap kudu tajam pakna. Ulangan pinter nyarita sangkana aya parasana. Mere mawe kasasama silih asih jeung upama. Jiga bobotoh domba gitu nya. Kumaha kira-kirana cenah awewena bakal beunang teh teh Dewi naon teh Nila Ningrum heuh acan lamun teu dibikeun mau urang gempur we tempatna jadilah. Padahal anak uing oge parawan. Uing daek jadi boga mantu ka raja. Yah, kumaha bapakna. Bapakna bolotot kitu mah. Cantik anak aing mah. Meles. Di mana sakolana ayeuna geus maot. Ditawarkeun geus maot. Belut sisip sapadara kapirara siang. Diri masing caringci masing imut perang penting kadeka jongjonan teuing salira mah kedah dijari raga kedah dijaga sing dedeh ka jiwa raga anu jirimna waruga supaya nepi ka jaga. Naon heula we? Urang reureuh heula. Hah? Reureuh heueuh. Sape ye euy? Sape. Ari maneh geus daang? Geus tadi. Jeung goreng lauk. Jeung lauk urang mah jeung lauk ti Pak Haji Apo jeung burayak digoreng garing. Leuheung nu bada leunghar mah jeung burayak. Aing mah dahar teh saya aya jeung babat. Babat rabeuy. Ye, atuh eta balai saya aya goblok jelema kaya dahar jeung babat mah, babat raweuy lain, babat muning lain, babat doma lain, babat naon, babat tok peda. Babat tok rebab. Sakitu oke. Curi. Malasaga palintangan babalean pangalusna. Uluh aing teu ngarti unga ngomong si ieu ye unga heot iwati uing anu nyaho mah kana bahasa si ieu mah cing sok atuh panghartikeun. Terjemahkeun ku Heug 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 heueuh heug uing ditepikeun supaya ngarti. Ngahaturkeun semah baktos ti abdi Gusti. Ha ditarima. Nuhun. Kumaha ieu teh aya naon saurna teh pangna dikumpulkeun teh? Kapan dek ngalamar putri? Urang mana? Urang pasantren Banyu Kancana. Oh. Ari ku kitu teh mah urang teh heuh da tugas kudu dilaksanakeun. Heuh wayahna we. Ai gaji iraha. Oh lain lain naon atuh anjing sia teh. Kumaha urang teh sararea ai balikna iraha. Oh lain lain. Naon atuh sok cing bente sia teh. Ai kukit salares komo panjang teuing anjing atuh. Kaharti panjang teuing. Oh terus ya sia ngomong jeung ngocolbak. Oh ngan panjang deui ah. Sok atuh. Nyanyi anjing teh mah atuh. Teu sudi teuing aing mah. Nah, cukup goblok sia teh gede eta bisa. Setan. Katipu aing. Puas ya katipu goblok ku aing. Sangal hideung sabaranca temong memang. Ngacai anjing. Aduh. Ngatur deui. Tobat ieu Maha Prabu. Heuh si goblok make jeung mahkota sagala. Alah karunya kagegeloan meureun si teh hayang jadi pejabat. Alah. Kumaha cager semoga syukur. Nah, sia teh ngegel teh kegerepesan. Lain ngigel diundang simut aing mah. Alah. Oh, diundang simut sia teh mah. Daramang sadayana. Mojo, ha? Mojo Bagja. Sadayana marga. Bagja dararamang mah sadayana. Kawan-kawan datang sadaya. Kawan-kawan dararatang sadayana. Datang Bagja, Bagja. Bagja. Bagja harapan. Harapan sadayana atuh. Maksudna ngalamar parawannya. Heeh. Kahayang raja. Kahayang raja laksanakan sama saya sadayana. Harapan. Sabab ganjaran raja akan saya sadayana balad-balad sadayana bagja bakal ngahakan. Naon ngahakan naon? Hadiah meureunnya. Hah? Hadiah ti raja. Ah. Heeh. Dikedengi ku maneh. Didenge-denge teh ngomongna teh dina we sia mah. Nah, salah, lain salah goblok, na teu bisa nyebut oh, kagak. Kagak dapat saya mah. Hanya A saja. Heuh. Lamun nyebut o teh A A saja. Lamun nyebut I A, lamun nyebut E A, lamun nyebut U A. Jadi lamun nyebut Bogor teh jalan ke Jakarta. Yeah. Ai nyebut Ciamis jalan ka Pangandaran. Ya lah. Bener. Alah, bener euy. Ai nyebut Dayeuhkolot tatangga saya. Ya, anjing. Jalan ke Banjaran sama nyebut huntu alat barang hakan, nyebut irung alat napas, nyebut panon mata, leungeun pandangan tangan, suku alat ngalangkah teu dipikir heula. Spontan gila. Bener euy. Jigana sapoe sapopoena kitu teh. Nyebut cing cangkeling manuk cingkleung cing neten naon cing ah apa-apaan. Apa-apaan. Kaya jalma ayan. Heuh nyebut kawas nyebut nu gelo teh jalma ayan. Ai nyebut Haji Apo kakak saya. Yeuh adina ieu teh euy. Bisa gitu. Paman si Apep ieu teh. Aduh. Ampun Gusti nu Maha Agung sia dibere nu hese anjing. Bapana anak nakal gitu. Dibere nu hese mangga saya mah tak akan bangga. Bener nah hese pabeulit. Heuh, dia gerak dia apa dia ah kagah. Jangan ah banyak anak-anak. Ye keun bae omongkeun belegug. Kagak. Ye. Jangan. Ye, atuh sakali mah. Jangan ah. Jangan. Nah, ceuk maneh teh naon? Ceuk nyebut ulah naon? Ceuk situ teh jangan. Keukeuh dipaksa. Ya. Heuh anjing aing poho. Aduh heuh. Alah, nyebut kanyut. Kanyut. Tatanggana palangkakan. Anjing. Aing nyebut bujur pantat. Alah. Aing nyebut ngising kababayan. Kababayan kana calana. Alah. Alah sia nu hese naon nya. Ieu sia. Nyebut bool. Hese anjing. Iya, gampang. Naon liang tai. Anjing. Goblok. Geuning becus sia teh goblok. Katipu aing. Goblok teh. Lain ya muni keukeuh ieu bokap aing. Tapi ka murugul teh. Murugul pisan cing Pak cing euy hate teh. Akang nu eleh nih eta. Ning si lain nuturkeun aing udah melang atuh. Hariwang ka kolot. Mun bapak kumaha onam teh saha nu maretakeun emak. Ade goreng. Heeh. Tebih keneh teh Pak ka pertapan teh jauh ya. Ya ti dieu mah meureun geus rada we deukeut meusan. Lain eta teh kumaha bapak teh meuni keukeuh kitu Pak. Noyod dek nganyenyeri emak. Dewek teh kumaha atuh da hate jang, hate mah da puguh hate dipangpalerkeun ge hese. Aing ngan ukur dina bayangan wae mah ucu dewek teh kanila ningrum teh ngan ukur miyuni balebat ari datangan sajorelat. Deuh aki-aki beger eta. Heuh aya kata-kata mutiarana. Lain abdi mah kurang kumaha eta kagelisan mah heuh eta dek teh hayang dua. Aki-aki mun urang mah ngeunteung ye euy. Ah dasar. Naon ceh? Saha jelema? Saha? Saha? Naon teh ah? Bunga goreng sangu meureun. Atawa goreng lukmas. Atawa goreng dodones. Lain bangsa naon itu pancing karuliwat gitu. Kadeja moal separatis. Hah? Separatis. Anu ngeberontak atawa teroris. Nah, jauh-jauh atuh. Jauh-jauh. Da lain tempat salju ieu mah make teroris. Nah, si teh ngomong teh. Tempat salju teroris. Apa teroris mah di mana urang aya salju atau aya aya angin pan sok ngagibri geuning awak teh kitu tah. Teroris, tariris atuh teh mah. Si teh jauh-jauh tina teroris tariris. Jauh tina teroris tina tariris. Nah, ojang nyamperkeun itu Saha sia? Ulu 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 anjir. Ini berwes gitu dulu. Bangsa naon katanya Turki gitu teh. Jika makhluk di dalam laut. Sipud sipud. Lamun di laut teh makhluk naon gitu teh. Kepiting. Lamun ieu ieu bola kutak. Cabok sia aing. Lamun si lain kuda laut. Manehna empot. Heuh, nu garelo jelema teh. Naon ngomong naon maneh teh? Lain ieu mah ibarat gitu. Ibarat naon? Heeh, lamun dina mobil kuring meureunan Corolla, ieu meureunan keor, si lain bemo. Aya aing rek miluan? Heeh, maneh korong. Anjing sia. Teu nyambung dina mobil kana korong. Ampun. Alah. Kena bubuahan harus megang. Cek aing oge. Lamun dina bubuahan kuring rambutan si ieu apel bapak dewek manggu dideket-deket keneh jeung rupa aing teh sia mah. Ari aing galinggem anjing teh lain hakan anjing jeung batu. Lainna. Lamun dina imah ieu hotel berbintang 5 kuring meureunan loteng mah loteng si lain meureunan imah kontrakan da wala. Heeh. Ari aing maneh mah cenah capit. Nanti nyambung anjing. Duh, ampun. Alah. Cing atuh bere nu hade kitu jang. Sekali-kali mah atuh. Karunya heuh. Heuh atuh. Lamun dina kue. Isok euy, naon euy. Eta hayang ngadengekeun tapi gede ambek atuh. Kuing kue bolu. Euy heuh sok. Ieu cenah ieu. Putri Noong. Ai kuring nah hayang siling. Siling bapau. Ari uing mana ti kotok. Ai ti kotok kowe anjing. Aduh, ampun. Alah, ampun. Siapa ngaranna mana cuy? Kuring teh Semar se. Hah? Semar. Semir, Semar, Semar. Aya tak? Cepot. Itu nu tukang dawala. Da para ronok ngaran teh. Nya lamun ieu Semar mah Semar Samsudin. Kuring Cepot Sutisna. Tah ieu Dawala Hayati. Nah ngaran awewe atuh. Jauh-jauh. Di kamarana euy. Bade ngajugjug pertapan banyukan sana. Dek naon? Dek ngalamar sim kuring teh sieun. Hah? Dek ngalamar. Nya eta awewe payu pisan nya. Nah sarua jeung uing euy. Uing oge samaksud ieu teh dek ngalamar. Ka saha? Heuh ka eta awewe Dewi Nila Ningrum. Uluh. Dedengean teh dek ngalamar ka Nila Ningrum. Heuh. Kurang ajar sia. Nya molotot. Eta teh kabogoh aing dulu anjir. Hawa awewe eta Semar kakara aing. Nepi ka kitu eta. Emong lalakina teh. Biasana mah jadi jelema sobar nah, ayeuna jadi kitu bapak aing. Nyaan kapeletna teh bapak urang. Ngaganggu Dewi Nila Ningrum dina harti hayang saling saling sing hareupan jeung aing. Dibelaan nyewa motor atuh. Oh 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 oh. Eta jelema kieu gede kawani. Dibelaan mung kana rombongan pan hayang. Teh teh heueuh sia. Saha saha nu ngaganggu Dewi Nila Ningrum dina harti hayang saling sing hareupan jeung aing. Sia teh ujung-ujung ngamak sia kabeh. Tuh, da kitu akibatna tah. Ceuk uing oge geus eureunnan atuh. Kurang kumaha emak geulis cicing sia. Teu ngeunah deuleu bebene dek diheureyan batur. Waduh anjir. Meuni teu pantes eta aki-aki ngomong kitu. Acan ge tepung nyebut bebene. Acan ge tepung geus nyebut bebene, bebenul lain bebene. Kurang ajar sia. Jelema kieu patut hayang kawin ka awewe geulis. Tobat Gusti. Ngeunteung sia tidak teh sarupa jeung nu kasep goblok. Dek kasep deh henteu ari jodoh mah deuleu. Pak, geus Pak, tungtungna mah tak kitu geuning jadi pasea urang teh. Ah cicing sia, keun aing gelut. Kumaha atuh geus kieu bapak teh. Gugu mah gugu we atuh. Heuh nya kitu ada soal nu ngaganggu mah meureun anakna tanggung jawab. Heeh. Aing teh deuleu nanyakeun wungkul sia teh dek ngalamar. Heuh si lain dek ngalamar deui. Heueuh, nanaonan? Eta teh saingan aing deuleu. Ngan nu harti ngajak pasea jeung dewek. Lain hehehe ya. Teh nya sia Semar. Sah. Aduh, Gusti era aing. Kolot nepi ka kitu kan. Haling kitu bepeng. Naon sia teh? Haling kitu mundur. Haling nu beger cenah kitu. Nu beger mah bisi teu laksana kawin kan jemput kitu. Bisi cacan. Ngeune ku abah urang tulungan. Ka itu jang, ka itu jang. Tulungan aing jang. Kaki itunya euy. Maneh teh bapana atawa anakna? Dewek teh bapana. Bapak tani. Jadi eta nu hideung teh anak maneh? Anak geuning mung di baju nya kitu we ning. Buligir keneh teh. Nya hapunten pun anak teh idiot. Pek sing harapan kanya. Lamun teh mah ayeuna maneh melaan anu anak bener, anak maneh sok. Yeuh raja aing anu geus ka itu mah deuleu. Aing ngajaga di dieu. Bisi awewe kabur ditewak ku aing di dieu. Pokona di dinya ulah ngaganggu eta awewe dina harti saling hareupan jeung dewek sok. Wanieun sia ka aing. Ah. Nu goreng patut kieu mah moal diameuan ku awewe moal. Nararasaan sia kasep kitu. Hah? Entong hayang meuli pispot. Cucurut handapeun batu. Entong hayang ka si Cepot, camerut mah gede nyatu. Lawan wae. Ya, si goblok jeung neungeul. Pokokna dilawan. Ah, heuy. Aduh. Nah, si teh kawas jauh wae ah. Akas salamet. Alhamdulillah heuy. Alhamdulillah. Ya walu. Naon? Ada si lain. Kuring mah paeh. Manya nu paeh ngocoblak euy. Manya nu paeh. Aduh, Gusti. Manya nu paeh ngiriditkeun. Geuning ge teh Bapak Komandan. Bapak Lanud. Sembah kapihatur agan bagja abdi hirup nya jelema mah cek aing oge kumaha syariat. Panjang irungna panjang umurna oge. Alhamdulillah Gusti mana teh sanes pabangbang. Nya nuhun agan ah barang gapruk oge yakin ieu agan cek abdi. Ai pek teh nya we atuh sia nyebut tangkaramutan. Alah punten ah. Karamutan. Alhamdulillah pada jengkar ka mana ieu teh anom teh? Dawala. Ulan. Kaula teu nampi pansen ti Wa Prabu. Ti saha? Tapi omat ieu rahasia ieu. Rahasia. Rahasia naon? Rahasia negara. Ulah cekcok. Nah naon? Wa Prabu palai garwaan deui. Gusti lu. Gusti Prabu teh palai garwaan deui ieu. Ka saha ulan? Ka saha? Dewi Nila Ningrum kaula trek ngalamar ieu teh. Gusti. Aya bahan jadi maru jeung raja ieu. Bapak aing. Pantes aya raja mah atuh. Ai Semar. Ai maneh rek ka mana? Jeung naon sabab aya di luhur? Duh, nguningakeun kan abdi teh dialungkeun kulan ku buta. Buta naon? Duh, ka buta naon da puguh galak ka abdi. Jarangkung gede butana ge, kade sia nyolok kana panon aing. Nyebut sidik teh mah. Ulah. Panggih jeung buta naon? Agan abdi teh mios ti rorompok teh nyarengan pun bapa kula. Nyarengan bapa Wa Semar. Sumuhun. Pun bapa geura aduh agan isin abdi nyangemkeunana ge. Naon? Hah. Buka kumaha kulan pun bapa ayeuna kawas budak balik di ka budak. Nyeceuheu. Naon? Terus tunjung. Agan pasti gumujeng geura. Naon? Pun bapak gara bade ngawayuh. Hayang deui. Malaysia. Hayang Sumuhun. Kasaha? Hayang kawin deui. Kasaha? Kadewe nya tah disaurkeun ku agana mah kadewe nila ningrum. Naon? Aduh. Kasaha? Dewi Nila Ningrum. Paur, paur. Geus ngegerem kitu mah. Leyek gerak ku agan cuman teh bapak teh. Mending kena ku agan diirikna kitu. Mending ku agan diirikna ku abdi mah doraka ke abdi. Jeung ku batur. Sarua nitah oge ning eta. Jeung ku batur mah mending ku agan. Jeung digali ku batur. Ridho ku agan. Bisi teu apal kapan sidik dek dilamar ku kaula. Tah kitu we ku agan saurkeun wa kitu. Ai agan nyebat ka pun bapa naon? Mending piheulaan ku agan. Ya wa. Tah kitu wa gelehan maneh kitu. Kitu ngan galak pun bapa teh. Nyeta penak sareng buta, ai buta teh sami dedek kalamar nada jo. Cangangang we pun bapa ngambek. Maksudna rek ngaheureyan ka bogo aing. Jeung aing cenah gelut nyangeun teu ngeunah abdi anakna. Cing cobian ku agan naon? Eta teh rek dilamar ku kaula kitu wa. Jadi aing Wasmar di mana? Ini itu nuju gelut. Ini sini. Mun urang mah init. Lain si dawala ka aing ceblak-ceblak teuing euy. Jiga nu geuleuh pisan. Heueuh kabina-bina. Geus teh era nyaritakeun deui. Upami teu aya pitulung agan lapur we panginten wa teh. Nuhun agan. Wasmar, Wasmar bener nangka. Badranaya kitu nu. We poho sorry wa. Jadi yakin sampean teh hayang kawin Semar? Sumuhun nun. Nyaeta ka Dewi Nila Ningrum. Leres genti ku bi eyoh kumaha. Ah nanaonana. Yeuh cing gablek ka kenyo Badranaya. Nah gablek bebeungetan teh kumaha Badranaya? Eling sampean. Ih, motorogan sia jebeu. Numawi wa ulu itu si edan. Si edan, ya bro. Kabina-bina teuing sia teh ngahina teh ka aing teh. Alah, ampun teuing kok coba itu make nu kitu. Kameramen. Pamenak, Pak. Dina gawir. Aduh. Sia teh ngahina bi teh ka aing. Nyebut jebau jebeu. Apunten teh. Ah, aduh konyil. Aya kitu gelut jago teh tara lila. Heeh. Sudah reng-reng meunang manehna mah. Ngan moal meunang hadiah we tilu tengaran mah. Alah. Eta mah buta nyampeurkeun ka dieu dicokot buuk ti tukang gendong macan. Pret. Kitu tadi backhand. Tuh. Gila. Aduh. Gelap. Mbak. Aduh. Mam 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 mam. Bisi keneh goblok. Yeuh yang mamam teh. Aduh, yeuh bere ku aing. Eta bere. Lumayan euy. Aduh, palai mamam. Entah. Aduh anjing bau waduk alah. Aduh. Aduh bau alah. Hah? Bau mau? Heug dibere deui mau. Bau anjing kami kelanan. Aduh. Wow, wow, mingke jero keneh. Ka zaman ke paling mana? Nah, heuy baseuh heuy. Duh, aing aing ah. Lamun nanyakeun nundungan aing bejakeun pujit, pujit aing nolol gitu. Sing gan sing pangwarakeun pun bapak kayaknya. Ku keukeuh wae. Kumaha tuh tajang hate? Hate hate badot. Dicarekan ku bapak. Hayang teh tong hanyat deui sia teh. Sapraptanipun ieu Sang Sudewi sareng panita sasabda teu kiat nandangan eta raja ti nagara Selabengka. Lulumpatan anjog ka ieu tempat tulungan. Oh, lah salu. Boa-boa eta dieu tulungan. Alah bapak. Itu geuning pak. Aya awewe lulumpatan. Boa indung si lain teh teh. Lain indung si lain. Minantu teh teh. Cabok sia wae. Lain jeung bapa hayang saingan si ieu mah. Ieu pisan Ampun, pantasna mah keur anak. Tah, si lain mah nu tukang najang. Hakane nya. Tong sok kitu lah. Aing asa mawa budak bapak aing ge euy. Euy aing pinungeun teh teh biheung teuing. Cekek we aing tingalikeun. Aya budak sing sarang panon. Nen, bibi pangawinkeun bibi sareng nu diiket. Bogoh bibi pisan bogoh na ge. Atawa itu anu tukang. Nah bogoh ka nu tukangna. Margi nu tukang mah kagungan serep. Bogoh ka sia sia boga serep cenah. Heung da eta cucungikna nolol atuh. Ulah atuh geura punjung si teteh. Oh kuring kudu munjung eta teh kabogoh aing teh. Nya. Nyai saha kakasih teh? Abdi Ci Isoh. Semah lain eta goblok nu ieu. Oh ongkos sugan teh nu tukang. Ining ieu pisalakieun kaula teh. Tulus kawinkeun. Tulus. Iya. Hebat da bapa maneh. Apaan dibejaan ku abdi teh. Aduh. Kasihan si Uncang Kunang teh. Teu sangka aing teh remaja masa kini. Eleh kur mako euy. Bapa maneh remako maneh. Remaja masa kini sidawala rematik. Agan remason. Ayo wing, regas dengklok sia mah. Nuhun Bapak enggal sumputkeun kaula teh di udag-udag jurig. Ke da sim kuring mah gaduh bojo. Lah da kaula ge bade wawartos heula we ka nu sepuh. Ridho pisan anu sepuh pada di pikanyaah ku kaula, kaula teh hayang saling pikadeudeuh kapan kaula teh hayang ka manusa. Sarwana ieu mah Kang ieu mah. Sarwana ieu mah. Sakitunya ilmu kolot. Ieu meureun disebut ilmu kasemaran teh. Dola bapak dewek mah kasemaran siapa kesempatan. Eleh cepot raja kaula. Itu cek oge. Semar aya teka teh di dieu Kang. Nya. Teh elmuna teh pun bapak teh Arjuna telor. Aduh. Arjuna telor. Muhun agan uninga telor Arjuna. Oh, udah pemana aing teh sok ngenog. Aduh. Sumputkeun. Mangga mangga ai kitu mah. Sareng gaduh anak di sim adi teh. Balalager gitu saroleh anakna teh. Bararaong. Ya bahan dicekek ieu. Mangga lebet teh kana kantong jisim abdi, mangga mangga. Hebat mah. Kantong, kantong hikmat mangga bilih kapenak ku jurik mangga lebet-lebet. Abdi milu bapak heurin heurin heurin. Allah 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 Allah. Abdi tiasa geus tiasa. Hayang milu ka ulah. Manfaatkeun itu Kang. Luar biasa. Nah, dari rorompok mah diabusan apel 2 ge pinuh teh kantongna teh. Ieu jelema hiji deuleu. Ah, geus ya, nyika nyika nyika. Was, sebut, was, hati-hati. Nah, kaluran mere. Dawa sasaha. Oh, upaya. Lain saruana ya. Saruana. Kemon. Bete benci tapi cinta. Ah, kaluran peret sok dawa. Heuy, deudeuh. Dawa sasaha. Ayo sasaha mah nya teu. Pena stiker sayang tumampara. Ieu man leungit tanpa lebih hilang tanpa kerana jangelek jadi resi narada. Sok gabrug Kang. Beung sasaha. Gabrug we wae. Gabrug. Heh. Tong dingke. Na bau belenok. Bau belenok teh. Naon sia teh? Naon naon nipu ka aing. Dewa aya dewa kitu patut. Mana awewena bete nya euy. Jadi we lapur aing. Hinar tina rupa ancaman penyakit dengki sirik teh aja cu atuh kari we ayeuna mah kokohkeun persatuan jeung kesatuan di negara supaya dina sagala rupa widang teh tereh ngawujud. Ai ku gawe bareng mah nya ucu, ai ku kamanunggalan mah ujang. Sabeukkeun.